Đấy.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah yang pada malam hari ini telah menakdirkan kita untuk berkumpul di majelis ini, melaksanakan berjamaah isya, dilanjutkan dengan talabul ilmi. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima rangkaian ibadah yang kita laksanakan. Salawat serta salam semoga tercurah limpah kepada junjungan alam Habib Nabi Muhammad SAW, keluarganya, kepada sahabatnya, serta bagi semua selaku umatnya. Mudah-mudahan kita semua termasuk umatnya yang berhak mendapatkan syafaatnya. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Yang sama-sama kita hormati guru kita Ustadz Rahmat. Alhamdulillah beliau telah sehat dan beraktivitas kembali setelah kemarin menjalankan isolasi. Kita berdoa buat beliau, mudah-mudahan selalu diberi kesehatan serta lindungan Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak, ibu-ibu yang sama-sama sedang ridho, alhamdulillah pada malam hari ini kita dapat berkumpul bertatap muka kembali dalam menjalankan salah satu kewajiban kita yang tidak ada rukhsahnya, yaitu menuntut ilmu. Mudah-mudahan kumpul kita, mudah-mudahan Allah jadikan kumpul kita pada malam hari ini sebagai bentuk ibadah serta dicatat sebagai amal soleh yang mudah-mudahan menjadi sebab dihapuskannya dosa-dosa kita. Allah berfirman dalam Al-Quran, innal hasanati yudhibnas sayiati dzalika dzikra lidzakirin. Sesungguhnya perbuatan-perbuatan baik itu menghapus kesalahan-kesalahan. Itulah peringatan bagi orang-orang yang selalu mengingat Allah. Quran Surat Hud ayat 114. Untuk itu mari kita sama-sama tingkatkan amal soleh kita. Mudah-mudahan ketika kita istiqomah melaksanakan amal soleh dan kemudian sewaktu-waktu ajal menjemput kita, insya Allah kita kembali dalam keadaan husnul khatimah dan diampuni dosa-dosa kita. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Hadirin rahimakumullah, mari kita awali acara ini dengan sama-sama mengucapkan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Dibawakan oleh guru kita Ustadz Rahmat, yang insya Allah pada malam hari ini akan dibawakan dengan tema menelusuri sumber penyakit hati. Mangga kepada Al-Ustaz, waktu dan tempat kami sediakan.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amin. Bapak Ibu yang saya hormati, alhamdulillah di malam hari ini, di malam Rabu pertama di bulan Agustus, kita melihat di bulan Hijjah, kita sudah memasuki bulan terakhir, yaitu bulan Zulhijjah. Nah, di minggu kemarin kita sudah melaksanakan salah satu hari raya di Islam, yaitu hari raya Idul Adha. Dan ini merupakan mengganti dua hari raya agama saat itu hari raya Nairuz dan Mi'raj, yang kemarin oleh salah satu pejabat di negara kita mengucapkannya bahwa selamat hari raya Nairuz, padahal Nairuz itu asal usulnya dari Mesir kuno, kemudian dibawa oleh orang jahiliyah dan dirayakan oleh orang jahiliyah. Nah, ketika Rasulullah diutus, maka Rasul menghapus dua hari raya tersebut. Nah, apa itu Mi'rajan? Mi'rajan itu adalah hari raya pergantian tahun, sementara Nairuz agama nage diakui di Indonesia mah mengucapkan selamatkan ternyambung. Anu diakui ge kita tidak diperbolehkan mengucapkan, apalagi yang tidak diakui, dan jelas-jelas agama itu agama dinyatakan oleh semua atau mayoritas umat Islam adalah sesat. Nah, mudah-mudahan kita tidak tergolong kepada orang-orang yang fasik ya. Nah, di malam hari ini kita akan mencoba menelusuri yaitu penelitian mengenai sumber penyakit hati yang bisa membinasakan amal ibadah, bukan membinasakan kesehatan, bukan, tapi ini mah membinasakannya amal yang kita lakukan setiap hari. Kalau sudah nempel penyakit ini, maka siap-siap amal kita hancur di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka judulnya pun menelusuri. Kalau namanya menelusuri, berarti kita akan cek sampai ke akarnya. Nah, nggak apa-apa kalau kita waktunya sudah habis, nanti insya Allah bulan depan kita lanjutkan. Ya, karena kalau bukan tamat tapi paham. Lamun tamat mah sekolah S3 beres 5 tahunan tamat. Lamun teu tamat berarti DO gitu aja. Nah, kalau pengajian mah tamat nate upami urang maot baru tamat, berarti ngaos mah sampai maot. Badai ibu heula mangan ke abi terakhir ya, atanapi badai abi ti payun bukan rewasnya, mending ibu nu ti payun ya. Nah, itu ya. Nah, Bapak Ibu, aya sataacan kana bahasan aya ungkapan ti Umar bin Khattab keren pisan. Kieu nyarosna teh. Upami urang suatu saat ditakdirkeun sakit badan sampai teu bisa ka masjid. Kata Umar bin Khattab mah bersyukur badan urang nu sakit. Nepi ka urang teh teu tiasa ka masjid gering. Saur Umar bin Khattab mah bersyukur eta teh. Nu geringna badan, tapi lamun anu gering na hate ta eta nu bahaya. Terus aya ungkapan deui ti Umar bin Khattab, upami urang ngadoa ka Allah terus teu diijabah, ya masih mending urang bisa keneh ngadoa sakitu. Nu paling bahaya mah lamun urang geus teu bisa ngadoa ka Allah, alias hate urang teh geus keras nepi ka teu perlu ka Allah. Nah, dina ieu ge urang bahas kunaon hate urang teh sampai punya penyakit jeung kunaon hate urang teh nepi ka beunang ku penyakit eta. Nah, urang bahas sobian, Pak. Nah, upami urang berbicara mengenai penyakit, Pak abi naros laki. Suatu saat upami urang angkat ka dokter, ieu mah kira-kira dokter pertama kali nanya naon, Pak? Orang angkat ke dokter, tah dokter teh naros naon pertama kali kira-kira? Karaos naon, terus
Tos sabaraha dinten salah Pak. Dokter pertama kali mah saha nami Pak. Menya ujuk-ujuk naon nu karaos ya moal. Pasti naros ibu saha ti palih mana name naon anu karaos menya ujuk-ujuk Bu. Nah, ieu ge sami Pak abdi selama kajian teu pernah aya nu sumping ka bumi curhat mengenai penyakit hate, teu pernah aya. Tapi upami sumpingna ka istri abdi mah seueur. Istri abdi kararesan damelna dokter. Tah tiap wengi teh diteleponan. Dokter, abdi karaos ieu sering curhat, tapi ka abdi sampai ka ayeuna teu aya nu curhat. Ustad, abdi teh ieu teh sombong luhur teuing. Manawi aya obatna naonnya? Ustad, ieu teh abdi teu rada balaga saeutik kudu kumaha nya teu aya. Manawi orang Graha Persada mah aya nu bade curhat ku abdi diantosan. Ustad, ieu teh abdi teh badegong teuing, ieu teh abdi teh sok nyorongot wae ka suami manawi aya obatna. Aya nu kitu teh Bu? Nah kan, nah maka rumusna kieu Pak, lihat rumusna. Penyakit fisik mah kita yang merasa orang lain teu ngarasakeun teh eta rumusna. Sementara rumus penyakit hati mah urang teu ngarasa batur nu ngarasa. Ibu ayeuna kena-kena geus beunghar nepi ka poho ka tetangga lempeng we lempang teh teu luak lieuq. Cek ibu teh rasaan mah biasa we batur nu ngarasakeun eta jelema balaga-balaga teuing aya namanya mentang-mentang geus meuli ieu. Tuh, ibu mah teu ngarasa tapi batur nu ngarasakeun itulah gejala penyakit hati. Tah Bapak Ibu, upami penyakit fisik itu hampir sadayana disebabkeunana teh satu ku perilaku urang atanapi ku bab tuangeun anu dituang ku urang. Maka kata Rasulullah hampir 80% penyakit perut penyakit fisik mah disebabkeunana teh ku perut Pak. Jadi 80%. Jadi anu penyakit anu diderita ku urang teh asal usulna mah dina perut Pak eta teh isi nama. Jadi tuangeun anu sagala dituang termasuk piritan Ibu. Ibu tinggalikeun di Jepang. Abis sok sabaraha kali Ibu? Jepang upami ngamameun kumaha Bu? Upami ngamam lauk. Kan orang Jepang mah disisit, disebet, kemudian dikeluarkeun ieu kotoranana, kemudian ngangge cuka, kemudian dimakan. Kumaha saur orang Jepang? Bodo amat rek teu ngeunah ge nu penting giji masih utuh. Orang Sunda bae teu gijian ge nu penting ngeunah pan gitu. Nepi ka kotoranana ge dituang keneh Pak piritan dicampurkeun jeung sangu nikmat Bu. Teu acan nyobian abi mah. Laras abi selama hidup selama ayeuna abi usia teh 38 Ibu. Tah duwi ka ayeuna abi mah teu kantos ngamam piritan Pak. Moal. Moal Pak ya. Da kumargi abi sok uninga kana Quran nu dituang teh halalan thayyibah. Cenah itu yang halal dan bergizi anu berkualitas. Da piraku kotoran lauk bergizi atuh Pak ya. Tuh, ibu ayeuna geus kana sangukeun mah nikmat Ibu ya. Cek nu osok kata ge. Karosnya. Nah, upami penyakit fisik mah Bu di lantaran teh bab tuangeun atapi bab diri urang. Namun ketika kita berbicara mengenai penyakit hati mah tak ieu Pak penyebabna teh yaitu setan. Namun di urang teh Pak kadang-kadang urang mah apal ngaran tapi teu apal rupa. Nah, kamari Pak Piit nga-WA ka abdi Pak ngintun video. Ustad pangecekeun ieu nama-nama iblis. Tah kabeh teh dicek diklarifikasi sanes nami iblis, tapi nami setan. Aya ke Pak anak buahna iblis teh namina teh setan seueur. Aya anu spesialisasi ngaganggu dina bisnis. Namina jalanbur. Kahiji tukang dagang mah sina nipu, upami anu meuli mah sina royal Pak. Sina sagala dipeser, anu tadina teu penting dipeser jadi dipeser. Tah eta teh aya setan nu berpengaruh namina jalanbur. Kaya di setan anu khusus penggoda salat. Namina hanzab atau napi bapak dan wudu sae tapi geus wudu sina hitut Pak.
Tah ketika kentut manu kadua mah sakorea mudu eta jadi alus teh Pak. Tah eta namina walhan namina teh Pak. Ge aya deui setan spesialisasi pengganggu rumah tangga khusus bab rumah tangga Pak. Namina dasim. Lamun perempuan namina dasimah. Tah eta khusus ngagangguna eta Pak. Tah kitu urang teh urang diajar namina. Nah, jadi uihan ieu pakan awal urang mah ongkoh apal musuh urang teh namina setan tapi teu apal rupa jeung teu apal cara gawena kumaha. Kepa cek setan aya kieu cek setan teh alhamdulillah urang mah teu ngaganggu jelema da teu diganggu ge geus dibalar cenah kitu Pak. Aya cek setan teh ngurangan gawe alhamdulillah cenah Pak gitu. Jadi teu kerja ge geus kaganggu. Saha Pak anu teu diganggu ku setan? Dukun. Dukun mah teu diganggu ku setan Pak. Pan baladna pan kata Rasulullah tangan kanan setan mah dukun jadi dukun mah geus moal diganggu cek setan teh cap-cap ngaganggu nu mah geus jadi balad nu kieu mah anu kaduana anu moal diganggu ku setan teh panjinah Pak abi moal nyebat ublagnya ibu nya ublag nah kan kapungkur mah abi nuju alit teh namina teh ublag banyak rasa urang kol-kolahkeun ublag banyak atau itu bapak mah nyebutnya ubrut lebih parah apa ya tuh pan di urang mana mina benten ya aya ublag aya ubrut lebih parah apa tah namanya aya bondon di urang sok aya kan perkedel bondon cenah kan ya kemudian aya oge sengseong aya ucing gering kemudian aya dongdot aya deui banyak zaman abi mah eta Pak namina teh. Nah, zaman budak ngora mah ayeuna teh disebutna teh PSK. Mata keueuh ka era Pak. Tah eta mah ku setan moal diganggu, da geus jadi baladna. Tapi lamun anjeunna geus mulai hijrah, baru digoda ku setan. Kieu nyariosna anjeun ayeuna lamun teu jadi WTS anjeun rek mam naon, rek tuang naon, tah diganggu sina balik deui ka karak we. Geus ka ditu mah moal diganggu deui. Nah, ayeuna urang bahas Pak di urang teh kan aya istilah aya setan, aya iblis, sareng aya jin. Jeung ayeuna mah Pak karunya ka jin teh Pak eutak ketik sok kapitnah. Lamun kromprang di imah jin. Cek jin teh turu masak kumaha gitu Ibu. Terus di urang mah aya ayeuna pemburu jin. Jin diasupkeun kana botol. Kawas kamari Pak aya dina YouTube Bapak tinggalikeun cek dina YouTube aya jalmi keuna ku Covid ini ka dukun. Ku dukun langsung aya cenah ieu mah aya jin Covid. Laras Pak aya dina YouTube jin Covid langsung diasupkeun kana botol. Karunya apanya eta jin teu eungapeun kana botol. Engko urang teh uninga jin teh badag tapi asup kana botolnya. Terus kayak aya deui nu leuwih parah ieu penyakit dipindahkeun ka me nu teu boga salah jadi penyakitan tah. Dolim Pak eta teh ka me. Aya di urang nu kitu nya. Aya jalmi sakit kemudian diobatan ku punten ya. Aya nu mengaku-ngakuna teh oknum namina ajengan gitu kan ya. Disebut lagi ajengan lagi oknum panu kitu mah. Dipindahkeun ieu penyakit teh ka me nu teu boga salah jadi penyakitan kolesterol apa. Ya pan cenah aya jalmi cenah ieu urang obatan ieu kolesterol pindahkeun ka me jadi kolesterol apa tah bahaya ya. Tah di urang teh kan aya kata-katana teh aya jin, aya iblis, sareng aya setan. Nah, abi naros sekarang. Bu, aya jin, aya setan, aya iblis. Ieu teh tilu makhluk berbeda atau tiluan sami. Biasa wi. Tetapi maknanya aya hadiah. Bihari aya jin, aya setan, aya iblis. Nah, ieu teh tilu makhluk berbeda akan napi sami wae. Jadi banyak urang teh aya musuh urang saha? Setan. Ari iblis saha? Ada ini banyak orang teh apa akan musuh orang teh setan tapi masa dia naros setan teh saha tah naros aya kieu kan kayak komo di urang aya demi aya genderuwo di teh apa kuntilanak kumaha kalau aya eta apa gimana
aya gemit, aya kuntilanak, aya ribata. Aya pocong di mana kan? Tuh aya tuyul. Ya aya juri tersebut salah ibu dan juri. Ya ini orang jadi Pak atau mungkin kita ya. Jaga apa? Aya jin, aya setan, aya kalau orang bedah ini di luar anaknya siap lihat ibu kan awal orang lihat di ya si kuat gitu ya dari mana yang pertama Quran surat Al-Baqarah 168 ini karekan tapi sonton tapi dengan mic memiliki kan kau kupingnya. Nah, siap. Lihat Ibu Qur'annya, imat salah satu contoh serema seur ya teh Bu. Aya kana sabaraha puluh mah ungkapan musuh manusia setan seur. Kan saya ambil aja satu. Tapi dua nanti ya saya ambil. Quran surat kedua ayatnya 168. Ya ayuhan nas, wahai sekalian manusia. Kulu makanlah mima apa-apa fil ardi anu aya di muka bumi ieu teh halalan thoyiba anu halal dan berkualitas anapi bergizi atau baik. Wala tattabi'u dan janganlah engkau ikut itiba mah orang ikut dengan ilmu namina itiba. Orang ikut tanpa ilmu disebut taklid. Kartos Bu, orang teh geus apal setan teh musuh orang der teh orang milu tah namina teh itiba. Orang ikut-ikutan tanpa ilmu disebut taklid. Geus puguh cek Allah teh urang teh musuh jeung setan der teh geus apal ilmuna kah milu cenah gitu Pak. Tuh wala tattabi'u dan janganlah kau ikut langkah-langkah hutuwati syaiton, langkah-langkah setan. Innahu sesungguhnya setan itu gitu Pak. Lakum buat kalian adun teh Bu musuh, imaneh meni aduan tuh kan gitu kan. Imaneh musuh membuat permusuhan gitu Pak teh. Adu mubin musuh yang nyata. Dalil ieu menunjukkan bahwa kita punya musuh bernama setan. Hiji tah, saya ambil lagi Pak, contoh yang kedua. Quran surat kedua keneh ayatnya 208. Ya ayyuhalladzina amanu dhulu fisilmi kafah wala tattabi'u hutuwati syaiton innahu lakum aduwwum mubin. Wahai orang-orang yang beriman, masuklah kalian teh kana agama Islam teh sadayana seluruhna singkafah ulah sebagian di jilbab teh pas pengajian we hungkul tapi ari meuli ka tukang sayur mah teu di kaos kaki tah can kapah eta teh. Ibu manawi sok di kaos kaki ka tukang sayur? Iya luar biasa. Da ibu mah tos kuat ku neraka, siap ya? Terus mah ibu mangga teh teuing, ibu abi membade teh di kaos kaki ge ari geus kuat ka neraka mah. Terus Bu? Wehan deui, ibu ari tukang sayur bogoheun teu ka ibu? Bu bogoheun teu Bu? Teu bogoheun. Nganu jadi masalah sampean ibu katingali oratna. Kartos Bu, naon salahna di kaos kaki kalau ibu emang teu bisa kapeser kaos kaki kan teu nyarios ka abi sok ngadamel SKTM. Sok ngadamel surat keterangan tidak mampu abi seueur donatur anu siap nyumbang kaos kaki keun disumbang salosin. Asal ibu ngadamel surat SKTM ka abikeun, siap ibu? Lamun enjing ibu tadi kaos kaki kene, berarti ibu tidak mampu membeli kaos kaki, siap ngadamel surat? Keun ku abi pangmesekeun nu hejo sakalian main bola ibu. Anu kaos kaki main bola anu ka dieu ibu siap? Ibu siap di kaos kaki? Siap. Nah, lihat Bu, tuh sing lebet kana Islam teh sing kafah, sing sadayana. Wala tattabi'u dan janganlah engkau ikut hutuwati syaiton, langkah-langkah setan. Innahu sesungguhnya setan itu
laku buat kalian aduh mubin, musuh yang nyata buat kalian. Nah, tos Pak, saya ambil 2 contoh aja. Engke dina surat Yusuf aya deui, dina Al-A'raf aya deui. Ngan saya ambil aja ini 2 ayat ini pun sudah menunjukkan bahwa kita punya musuh yang bernama setan. Ibu sampai sini paham nggak? Siap. Musuh orang sabu? Setan. Nah, lihat ayeuna. Orang ambil contoh lah. Quran surat kedua ayat 30. Quran surat Al-Baqarah ayat 30, Pak. Wa id qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Dan ingatlah ketika Allah berfirman kepada para malaikat, wahai malaikat, kata Allah, sesungguhnya aku ini akan menciptakan seseorang yang akan menjadi penguasa bumi, khalifah. Maka malaikat pada waktu sontak berkata, ya Allah, kenapa engkau mau menciptakan seseorang yang akan menjadi penguasa bumi itu saling merusak dan menumpahkan darah? Sesungguhnya aku, kata malaikat, senantiasa bertasbih memujimu. Maka Allah menjawab, sesungguhnya aku lebih mengetahui dari apa-apa yang kamu tidak ketahui. Maka kemudian Allah menciptakan Nabi Adam. Setelah menciptakan Nabi Adam, maka Allah memberikan ilmu ke Nabi Adam. Ketika Allah mengajarkan Nabi Adam nama-nama benda, maka Allah menyuruh Nabi Adam untuk menyebutkan nama-nama benda yang Allah sebutkan tadi. Kemudian Nabi Adam menyebutkan nama-nama anu ku Allah di piwarang disebutkan. Terus gitu kata Allah, Adam, nama-nama yang barusan ini tolong sebutkan lagi ke malaikat. Maka Nabi Adam menyebutkan semua nama-nama benda yang Allah ajarkan. Kemudian kata Allah, malaikat, kalau engkau benar termasuk golongan orang yang benar bahwa engkau harus menjadi penguasa bumi, gitu, maka tolong ulang kembali perkataan Nabi Adam yang tadi. Maka malaikat nyerah, give up, tetiasa ngawaler. Kata malaikat jawabannya, ya Allah, abdi mah tetiasa nanaon, da teu dipasian ilmu ku Allah. Maka kata Allah, benarkan, karena aku kata Allah mengetahui rasa langit dan bumi, apa yang kamu katakan, apa yang kamu bunyikan, Allah terang sana ajarit mampu. Untuk itu kamu semuanya sebagai bentuk menghormatkan ka ieu makhluk nu anyar yang kami ciptakan. Maka semua pada waktu itu sujud kecuali iblis. Sampai kali paham Bu? Siap. Abi naros ari iblis teh baheulana malaikat sanes. Ibu anu ku abdi dicarioskeun nemeh ka hartos teh. Saya ulah lagi. Ulah malang Ibu kena ngespeting ya. Ibu semangat kan? Abi wae semangat Ibu. Semangat Bu. Siap ulang di. Dan ingatlah ketika Allah berfirman ke malaikat. Hei malaikat, kata Allah, kami akan menciptakan seseorang yang akan menjadi penguasa bumi. Bahasa Arabna khalifah, kartos. Malaikat teh ngawaler, ya Allah, kunaon ieu bumi bade dipasihkeun ka Nabi Adam gitu atuh. Kata malaikat teh mending ka abikeun, lamun ieu bumi dipasihkeun ka abi, maka ku abi bakal dikelola da abi mah nantiasa tunduk taat patuh. Lamun dipasihkeun ka Nabi Adam mah, ke Nabi Adam mah bakal ngarusak, bakal ngabunuh gitu atuh Pak. Kartos teh. Maka kata malaikat, wah ya Allah kabikeun, cek Allah dijawab, aku mengetahui apa yang kamu tidak ketahui. Kartos. Maka Nabi Adam diciptakan, terus Nabi Adam diciptakan ku Allah diajarkan nama-nama benda, diajarkan sadayana. Terus gitu teh malaikat teh melong tahu, terus melong teh gitu, tah terus ieu saur Allah teh, iya Adam, anu bieu kata-kata yang kami ajarkan kepadamu, coba ulangi tah sebutkeun deui ka malaikat, disebutkeun sadayana ku Nabi Adam teh ka malaikat Pak. Sampai malaikat teh takjub, ieu teh makhluk teh pinter-pinter teuing atuh kitu palah bahasa urang nama. Maka Allah nguji malaikat. Malaikat, coba ulangi lagi perkataan Nabi Adam barusan. Mun bener anjeun termasuk golongan yang bener bahwa akan menjadi penguasa bumi teh leuwih alus ti Adam gitu Pak. Ternyata malaikat ngawal teh, ya Allah, abi mah teu tiasa nanaon, da teu diajarkeun kalau ilmu.
Maka kata Allah, benarkan karena aku kata Allah mengetahui rahasia langit dan bumi. Apa-apa yang kamu ketahui, apa-apa yang kamu nyatakan, sembunyikan, Allah mah terangin. Karena anjeun teh teu mampu gitu atuh Bu. Tah ayeuna mah sok sujud beri penghormatan ka ieu Adam. Maka pada itu sujud saya kecuali iblis. Sampai kade paham teu? Tah abdi teh bade naros ari baheulana iblis teh malaikat sanes. Cung nu malaikat. Tuh kan hiji itu kan. Tilu tuh nya Pak. Surah Pak anu sanes. Cung nu lieur. Nah, Pak, lamun abi nyarios neme, Bapak akan beranggapan bahwa iblis malaikat. Sepakat, Pak? Sepakatnya? Inilah yang saya adopsi ceramah ini teh orang liberal, Pak. Kartos? Kartos Bu, ceramah baru santai orang liberal abi teh Pak eta teh. Orang liberal lamun ceramah kartos Pak. Jelasnya. Abi nerangkeun jelasnya. Lamun abi nerangkeun jiga nu namanya Pak bener katingali jelas bahwa iblis teh malaikat sepakatnya. Inilah Pak makana upam ulang maos Quran teu kenging satu ayat teh kitu Pak. Betul. Betul lawan abi ngobrol tentang siga nu bieu mah siga malaikat terus da konteks awalna ge Allah keur ngobrol ka malaikat terus iya. Nah Pak dalam bahasa Arab nu kieu teh kieu caritana teh Pak aya pengecualian yang terputus namanya teh Pak. Sadaya padahal kieu Pak teh sadayana makhluk nuju diajak ngobrol ngan aya hiji makhluk nu arimeun sujud gitu Pak ngan kapungkur Allah ngawakilanna teh diajak ngobrol teh malaikat padahal dirinya teh semua makhluk kumpul Pak. Nah siapa atau sosok iblis sabenerna teh tah ieu teh aya dina surat Al-Kahfi Pak. Al-Kahfi ayat 50 wa iqulna lil malaikatis judu li adama pasajadu illa iblis. Dan ingatlah ketika Allah ngobrol ke para malaikat, hei malaikat sujud anjeun sadayana, maka pada waktu itu malaikat sujud sadayana kecuali iblis. Nah siapa iblis ini? Ku Allah pak langsung diponis iblis mah kana minal jinni, iblis mah dari golongan jin. Anu kumaha fafasaqo an amri robbi, yaitu jin yang fasik terhadap perintah Allah. Nah, jadi ia ayat sebagai penghapus, sebagai pembantah bahwa iblis bukan golongan malaikat. Orang liberal beranggapan bahwa iblis dulunya malaikat bertolak belakang dengan Quran. Sampai sini paham Pak? Orang liberal beranggapan bahwa makhluk yang pertama kali akan masuk surga adalah iblis. Karena iblis pada waktu itu ketika disuruh sujud oleh Allah ke Nabi Adam dia nggak mau karena dia tauhid murni. Di mana ngomong eta teh Pak? Ngomongna teh cenah tauhid murni, padahal kata Allah lain tauhid murni. Justru iblis mah ana khairu minhu, iblis mah sombong cek Allah lagi lain tauhid murni. Dia menganggap bahwa dirinya lebih baik daripada Adam. Sampai sini paham Pak? Siap, tos, pihan Ibu. Janten ayat tos kapenak. Bu, musuh manusia saha? Setan. Ari nu kabeh jelaskeun saname? Iblis. Ari iblis teh saha? Golongan jin. Kumaha? Jin ayat 2. Aya jin anu taat, aya jin anu fasik. Clear? Aman? Nah, saya mau nanya ke Ibu, Bu, ayat jin anu taat. Saur saha? Bu, ayat jin anu taat ka Allah. Saur saha? Mana? Iya kata Qur'ana wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, dan kami tidak menciptakan jin dan manusia kecuali semuanya harus ibadah ke Allah. Berarti aya jin anu ibadah sareng aya jin anu teu ibadah. Tah jin ibadah mah disebutna jin muslim, jin mukmin. Jin yang tidak mau beribadah disebut jin fasik. Jin fasik nu pertama kali adalah iblis. Kartos teh naon Bu? Nah, akhirnya pihaknya kan awal Pak. Ari musuh manusia tadi saha?
setan. Anu terangkeun ku abdi. Nyambung teu? Bu nyambung teu? Teu, ibu nyambung di mana? Apa lihat rumus ya tadi? Aya jin, aya iblis, aya setan. Musuh manusia? Ayo ku abdi terangkeun ieu. Nyambung teu? Teu nyambung, Pak. Caatan disambungkeun. Lihat Pak rumusna. Aya hiji makhluk nu alimeun sujud ka Allah, ka Adam ketika diperintahkeun ku Allah, namina iblis. Iblis teh ti golongan jin. Jin nu mana? Tuh, baru kitu Bu, can nyambung kana setan. Sementara musuh manusia setan. Lamun ieu makhluk alimeun sujud mah iblis geus aya kadinya. Ngan lamun iblis ngagoda jalmi maka berubah jadi setan. Pan awalna mah iblis tepat teu ngaganggu jalmi. Kawit nama iblis ieu teh hanya nggak mau sujud ketika diperintahkeun ku Allah. Kartos teu? Tah tos kitu maka Allah memuliakan Nabi Adam. Hei Adam dan ieu istrimu cana ka surga jug nikmati surga. Namun kata Allah wala takroba hadihi sajaroh, tapi jangan engkau dekati pohon yang ini. Pek nu lain mah. Tah kemudian Pak iblis lebat ka surga gitu Pak. Ketika iblis lebat ka surga mulai ngagoda, maka keduanya digelincirkan oleh setan. Tuh. Ketika iblis lebat ka surga mah Pak berubah nama nate jadi setan. Nu kawit nama iblis kita tuh. Matakna lamun iblis ngaganggu jalmi maka berubah jadi setan. Kartos teu? Siapa ini orang sambungkeun saha musuh manusia? Tuh, saha musuh manusia? Setan. Siapa makhluk yang pertama kali jadi setan? Iblis. Tuh, mulai muncul. Ari iblis teh saha? Jin. Jin anu mana? Jin anu pasik. Nyambung teu? Sip. Lieur teu Bu? Aman. Siapa benaros di ari setan teh makhluk sanes? Sanes. Makhluk nama jin tadi. Anu ngaranna iblis. Kartos teu? Wihadei. Pak, siapa musuh manusia? Lihat enak. Siapa makhluk yang pertama kali jadi setan? Tah makhluk nama iblis di golongan jin. Kartos teu? Siap abi naros ayeuna. Ari setan makhluk sanes? Sanes. Setan mah sifat. Makanya kata Quran setan mah minal jinnati wanas. Di golongan jin dan manusia. Golongan jin saha? Iblis bahalana. Golongan jalmi ulah melongka abi. Tah golongan manusia mah bisa saja anak ibu, bisa saja ibu dan bisa aja suaminya. Betul. Lamun istrina hayang ngaos cek suamina teh, "Cing di imah lah. Ngaji wae anger teu dipake." Tah saha eta teh? Sing istri teh hayang ngaos tiba-tiba cek suamina teh ngaji wae dipake hanteu, hayeuh we. Tah anu kitu teh. Aya banyak. Aya. Sok aya anu suami nyiniran istrina kan. Kena ngaji wae tapi teu dipake akhlak dina pangajian teh. Hayeuh we ngaji wae dipake hanteu. Geus cicing di imah lah. Tah eta teh saha Pak? Sing tarik atuh. Nah, berarti setan mah sanes makhluk. Tapi sifat, makanya para ulama ge sepakat setan teh diambil dari kata satona yang artinya membelokkan. Jadi segala sesuatu yang membelokkan mah setan. Setan teh terdiri dari dua golongan, bisa dari golongan manusia, bisa dari golongan jin. Ngan golongan jin pertama kali jadi setan adalah iblis. Lieur teh Pak? Aman. Luar biasa abi mah lieur Pak eta. Aman ya, ibu mah super duper otakna ge ya. Pentium 8 ya. Bade Core 2 atau napi Core i 10. Core i nage 8 banyak, siap ya. Tuh. Nah, kan tuh. Kamu kawit nama Bu setan teh adalah iblis. Nah, kapan iblis jadi setan? Di sini Pak tuh. Tuh, iblisnya siapa? Golongan jin. Golongan jin yang mana? Yang menyimpang. Berarti jin teh aya nu menyimpang, aya nu
aya nu henteu taat. Ngan urang mah tidak dianjurkan penelitian tentang jin eueuh gawe. Apan beda alam Pak, geun we. Pak ari jin ke bakal katingali moal ku urang. Pak bakal katingali kapan ke di akhirat? Di akhirat mah sadayana ge Pak moal anu gaib deui Pak. Pan gaib teh ayeuna da teu katingali. Ibu-ibu, para hadirin, pada hadirat anu di jalan eta mah lain hadirin atuh Pak. Ari hadirin mah nu di dieu apa eta teh? Kartos teh ada kayak para goibin enggak sumping dah gitu pan bener mah. Nya goib teh anu taat can sumping ka dieu mangga diantos sumping da can katingali. Bu, jin itu diambil dari kata jana, ari artina teh terhalang. Ayeuna aya jalmi ningali jin atuh lain ge jin atuh ari katempo mah. Pan makana di urang sok aya istilah Laila Majnun, Laila nu otakna terhalang, gelo atuh pa eta teh. Di urang aya kan Laila Majnun, Laila yang gila. Kenapa? Karena otak yang benerna katutup terhalang. Numpamanya di aya namina Bapak Jana, jin tapi teh. Batak mah serabi ge sing bener gerang ngaran teh. Ustaz cenah suami abi namina Dasim, jin eta teh Pak, setan eta teh. Setan pengganggu rumah tangga, Dasim eta teh. Upami di aya namina Bapak Dasim geura ganti ngaran Pak teh. Pak Jana itu artinya jin terhalang. Diambil kata jana, aina jalmi tiasa ningali jin dalam bentuk asli. Imam Syafi'i berkata, barang siapa yang melihat jin dalam bentuk asli, maka kesaksian syahadatnya dibatalkan. Pak, tuh keeng Imam Syafi'i loh Pak mengatakan itu. Sanes surabi, sur Imam Syafi'i ki lawan aya jalmi ningali jin cenah dalam bentuk asli, maka syahadatna batal, Pak. Kumaha tah Imam Syafi'i nyarios kitu, sanes surabi. Mata orang ngomong aya nu ngelemeng eta teh naon cenah jin, karunya jin ieu Bapak eta kasih kapitnah wae. Buah urang mah duka teh teuing eta mah walau alam, nu penting eta kejadian luar biasa heup we. Kartos. Ieu teh buah jin kabeh teh. Kartos punya, siap lanjut ya tuh. Nah, ieu Pak, ayat penghapus teh ieu tuh Quran tadi. Dan ingatlah ketika kami berfirman kepada para malaikat, sujudlah kamu semuanya cenah tuh kepada Adam. Maka semuanya sujud kecuali iblis. Nah, siapa iblis ini? Tuh, kana minal jinni, bahwa iblis itu golongan jin dan dia durhaka kepada perintah Tuhannya. Berarti betul bahwa iblis mah dari golongan jin, bukan golongan manusia. Sampai sini paham Bapak Ibu? Siap, tos. Lanjut ya. Mulai muncul deh, tuh ina geliurun mikir Pak. Nah, cenah, ana muncul pertarusan ari iblis teh nama atau julukan gitu. Ai juluk aya namina saha tuh? Jin mah golongan anak. Ya, contoh ke ya, tingalikeun Bu contohna. Papiit raja minyak di Sindang Kasih. Kartos ari raja minyak teh nami atau julukan? Julukan. Ayeuna namina saha? Tuh, tapi terus ayeuna ge binaros ari iblis teh nami atau julukan? Julukan. Ayeuna namina saha? Tah, nami iblis mah Ajajil. Aduh cenah sarada keren ngaran budak Ajajil. Ulah ibu iblis eta teh. Bisi ya punten ya di dia bisa nuju hamil teh bisa nuju hamil asarada keren usah cenah ieu budak asarada lingaranan Ajajil bi ibu wantun ya mangga atuh namian budak Ajajil sok ke di absen ku guruna Ajajil iblis bener teh. Nah makana Ijajil Ajajil ta eta julukanana teh iblis Abu Kardus Abdul Haris eta julukanana Pak. Makanya orang itu cenah si Abu Kardus, lain Kardus bekas lain Ibu. Itu bahasa Arab Pak. Nama lain dari iblis teh Abu Kardus atau Abdul Haris. Tadi dia cenah namanya Abdul Haris di urang eta teh iblis Pak. Berada dewas ya. Dan di urang mah teu apa atuh da ngaran teh budak kadang-kadang Superman atau segala sebutan atuh da. Nah, wihana Pak kali ya. Lihat. Tos urang bahas.
Nah, saur pendapat pertama Pak kieu cenah tuh. Iblis mah emang iblis we cenah gitu Pak. Teu aya akar katana. Ini saya tidak ambil ini karena dia tidak berdalil. Tapi muncul Pak ya tadi dina buku maya. Iblis kata pendapat pertama mah iblis we tidak ada akar katanya cenah. Enggak cenah Quran teh iblis cenah gitu Pak. Itu kata pendapat pertama. Kata pendapat kedua mah iblis teh itu diambil dari kata balasa, ablasa, yublisu, iblis, yang artinya makhluk putus asa, frustasi, dan tidak ada sama sekali kebaikannya. Jadi upami ibu di dia merasa geus frustasi, eta teh iblis. Aya oge nu putus asa lah, aya soream hirup lah, tah eta teh iblis. Dan tidak ada sama sekali kebaikan anak, namina iblis. Karena diambil dari kata balasa, ablasa, yublisu, iblis. Itu saur pendapat kedua. Saur pendapat katilu mah kieu Pak tuh. Iblis teh betul diambil dari kata balasa, namun balasa ini bukan diambil dari akar kata, tapi diambil dari lawan kata. Labasa atau libasa itu artinya acuk, Ibu. Kan suka ina Quran walaili libasa, Allah jadikan malam untuk pakaian. Nah, kenapa libasa ieu teh artinya pakaian? Pakaian itu artinya kebaikan yang menutupi keburukan. Upami ibu dibukakeun acukna kumaha, Bu? Buruk, aurat katingali. Tadi tutupe ku acuk janten sae katutupan auratna. Berarti baju teh artinya kebaikan yang menutupi keburukan. Lawan kata libasa adalah balasa. Ari balasa mah keburukan yang menutupi kebaikan. Tah upami ningali kana akar kata ieu, iblis pernah baik teu? Pernah, lihat Pak, keburukan yang menutupi kebaikan. Iblis teh punya kebaikan ngan gara-gara dia sombong yang luar biasa sampai kebaikannya tertutupi oleh keburukannya gitu Pak. Nah dina cerita iblis pernah sujud ke Allah 80.000 tahun Pak. Pernah ibadah ke Allah, tapi ketika aya makhluk baru tah kasieun kasaingan ku makhluk baru, dia timbul Pak sombongna, tah ku sombong ieu teh ibadah yang selama ia lakukan tertutupi kebaikanna ku ieu sombong gitu Pak. Jadi keburukan yang menutupi kebaikan. Sampai sini paham? Nah, ini saur pendapat katilu, saur pendapat kaopat mah bahwa iblis teh namina ieu yaitu Azazil atau Izazil. Saha anu berpendapat kaopat ieu teh namina Ibnu Abbas. Jadi saur Ibnu Abbas baheulana iblis teh nami asli nama Azazil cenah gitu Pak. Nah, siapa Azazil ini teh? Kelompok jin yang menguasai pembendaharaan surga dan makhluk yang paling mulia serta paling taat baheulana teh Pak. Duh kali paham? Iyalah asal usul iblis teh Pak. Nah, karena judul nyambung teh dacan. Naon cenah usah naon urusanana penyakit hati jeung iblis. Apaan tadi ge di dieu? Penyakit hati teh muncul nanti ti setan. Makhluk pertama nu jadi setan teh ieu gitu Pak. Kartos teh lieur teh Pak. Lieur teh atau teu lieur da keur sare. Ya nih, pan judul tadi kan menelusuri sumber penyakit hati. Nah, kan abi ayeuna mina menelusuri teh berarti nuju ke akar teh nuju terus. Nah, penyakit hati teh ditimbulkeunana teh tadi ku siapa? Ku setan. Apa musuh manusia setan. Tah makhluk pertama kali nu jadi setan saha? Iblis. Iblis teh golongan naon? Tah ku abi teh nu jadi teliti iblis teh saha tuh asal usulna gitu Pak. Duit kali paham teu? Sip. Siap lawan bubar teu poho deui. Aman. Lanjut siap ya. Nah. Tos. Tuh, sejak kapan iblis berubah jadi setan? Jadi gitu Pak. Tah, tuh tadi kita jelas kan iblis berubah jadi setan teh setan ini diambil dari kata satona yang artinya segala sesuatu yang menjauhkan atau membelokkan namina setan. Berarti kalau segala sesuatu bisa jalmi teu? Bisa jin teu? Bisa anak teu? Bisa istri teu? Bisa segala nu matak ngabelokeun. Ulah pengajian nongkrong gawe di hareup ieu teh saha? Tah gitu.
Ari ibu geus pengajian teu langsung balik ka imah eta saha? Ibu hati-hati. Niat ibu asal usulna naon? Ek ngaji. Efek teh ngaji henteu kalah ka tukang gawe eta teh dibelokeun ku saha? Berarti setanna saha? Galib gagabah ibu. Lain cek tukang bakso aing mah teu rubah jadi setan. Tukang bakso mah teu ngagoda-goda acan ibu anu ini teu serangan ya. Ya, upami ibu terus ngaos, upami bade meser bakso wawartos heula ka suami ibu. Wawartos heula ayah, mamah da beres-beres ngaji mah enggak papanya bade meser heula bakso, ieu sareng rencangan mangga da asal usulna ge mau ngaji bisi cilaka ibu. Suami ibu mah apalna keur ngaji. Tuh rencangan abi pak ditaros kieu. Mamahna ngomong kieu ka budakna, bade ka mana? Bade ka Indihang. Aya pek teh budakna teh ka Garut, di Garut tabrakan maot. Ibuna dikabarkan, ibu pulang kali maot tabrakan, ibuna mah teu cerik-cerik acan. Di mana di Garut? Naon budak abi mah ka Indihang gitu bu. Pas cana layona ka payun ka ibuna teh, ih nah budak abi aya di Garut, tah bisi kitu ibu. Dan niat ibuna ge bade ngaos. Ngaosna tukang baso. Ya bakso diguling. Ya lanjut aja, tos. Tuh. Nah, tos Pak. Siap. Bapak Ibu sekarang. Tadi uninga, Bu, nah kunaon atuh ari iblis teh mungeun sujud, ayu pernah naros teh? Ibu pernah teu penasaran kana Quran? Atau teu penasaran da teu ngarti? Ibu pernah penasaran kana Quran? Naon ieu teh? Lihat Pak, orang diajar, cenah penasaran. Tuh. Dan ingatlah ketika Allah berfirman kepada para malaikat, wahai malaikat, sesungguhnya aku ini, kata Allah, akan menciptakan seseorang yang akan menjadi penguasa bumi. Maka malaikatnya rezeki, ya Allah, punaon bumi bade dipasikeun ka Nabi Adam. Ieu pan Nabi Adam saya tacan. Tacan. Berarti Nabi Adam nuju teu acan ge tos direncanakeun bakal jadi penguasa bumi kartos. Tapi malaikat protes kita tuh Pak. Apa protes teh? Ya Allah, lamun ieu bumi dipasikeun ka Nabi Adam engke, bakal Nabi Adam mah bakal ngaruksak, bakal ngabunuh. Pertanyaan anak, ai malaikat apal eta ti mana Pak? Tah, lihat Pak. Tuh. Mengapa engkau hendak menjadikan khalifah di bumi itu orang-orang yang membuat kerusakan dan menumpahkan darah? Ieu teh ungkapan malaikat. Ai malaikat apal di mana Pak? Nabi Adam na geus can aya. Pan Nabi Adam na geus can aya. Karaki ngobrol kieu. Yeuh, ieu bumi aku akan berikan ke Nabi Adam. Nabi Adam na pan itu tuh. Dan hendaklah Allah berfirman kepada malaikat, aku hendak, ari aku hendak kumaha Pak? Bade, ari bade atas acan. Teu acan malaikat, ngobrol ke malaikat, Allah akan menjadikan khalifah teh Nabi Adam. Can diciptakeun Pak. Tapi respon malaikat terus nyares kieu, ya Allah kunaon bade dipasikeun ka makhluk baru nu engke, mending kaabikeun. Sementara makhluk nu baru mah bakal ngaruksak. Ai eta apa ti mana? Karena malaikat Pak pernah memprediksi baheula aya makhluk di muka bumi ieu teh karakterna teh ngaruksak jeung ngabunuh. Malaikat teh kasieuna lamun ke dibikeun ka Nabi Adam bakal sarua karakterna mending kaabikeun. Ya Allah cenah gitu abi mah senantiasa berbuat baik, sok sujud wae, sok taat. Lamun dibikeun ka abi aman, cek Allah teh aku lebih tahu cenah gitu. Nah berarti lamun ningali ayat ieu aya makhluk sebelum Nabi Adam nu ngaruksak di bumi gitu Pak. Ayeuna mah. Kartos Bu. Siap, ayeuna mulai. Tuh, lamun orang ngabedah kata-kata khalifah Pak, maka Bapak Ibu akan mendapati khalifah teh tilu arti. Nu kahiji pemimpin, nu kadua penguasa, nu katilu. Tah, lamun aya kata-kata pengganti, berarti Nabi Adam teh sebagai pengganti khalifah. Lamun namina pengganti, ayat nu pertamana. Atep pemain Persib diganti oleh Rahmat. Ya nih, Atep pemain utama lain Bu. Nah diganti ku Rahmat terus, abis itu berarti khalifah barunya. Nah berarti kan ayah khalifah nu lama leres.
Nah, pertanyaan apa? Saha atau khalifah pertama di muka bumi ieu teh? Kenapa orang teh pernah penelitian sakitu we? Khalifah pertama di muka bumi teh karakterna teh ngarusak jeung ngabunuh gitu, Pak. Kartos, Allah nggak mau ieu dunia rusak, makanya Allah ingin menciptakan khalifah baru, sugan we jadi makmur, urang teh gitu atuh. Kartos, sip, urang bahas ayeuna, Pak. Tuh, proses awalnya Pak, penguasa bumi sebelum penciptaan manusia. Nah, pendapat pertama Pak, ternyata dulu Pak bumi sebelum Nabi Adam diciptakan, maka dikuasai ku bangsa jin. Bangsa jin ieu teh namina abal jana, bapak-bapak jin, nenek moyang jin. Nah, si abal jana ieu teh Pak kemudian beranak pinak nepi ka jadi suatu bangsa namina bangsa jin. Kemudian si bangsa jin ieu teh Pak tuh kemudian mempunyai anak disebut Banul Jana, anak-anak jin. Termasuk si kabayan jeung anak jin baheula ya. Nah, Pak, seueur jin ieu teh Pak nepi ka satu sama lain saling berperang si jin ieu teh. Nah, tuh cenah berperang kemudian merusak dan menumpahkan darah di muka bumi ieu teh. Allah nggak mau itu rusak teh, maka Allah turunkan pasukan malaikat. Cek Allah teh, malaikat turun ke bumi, kemudian melawan perang jeung bangsa jin, dan bangsa jin ieu teh Pak porak-poranda eleh kabur. Ka mana kaburna teh? Aya anu ka pegunungan, matak di urang sok aya, cenah di gunung loba jin ya. Ieu di dieu beureun Pak ceritana teh. Nah, nu kaduana nu angkat ka lautan, makana iblis berkata kieu, aku akan jadikan lautan sebagai singgasana aku. Da lautan baheulana Pak. Jadi sisa-sisana aya keneh di ditu. Matak di urang sok kuat Pak, Nyai Roro Kidul tah sabut teh. Padahal teh aya apa eta teh? Eta teh eyang Pang selain Nyai deui eta teh. Nah, itu. Tah kemudian Bu, tos kitu bangsa jin ieu teh ternyata di samping porak-poranda aya anu beunang katawan ku malaikat teh. Jin anu katawan itu Ajajil. Kartos teh. Berarti pendapat pertama mah Ajajil teh makhluk dunia. Tah ku malaikat beunang katawan maka ditarik ke langit, geus di langit sina sujud ka Allah. Sujud teras 80.000 tahun. Tah geus 80.000 tahun Allah menciptakan sosok baru yang akan menjadi penggantina iblis ieu keluar sosok aslina kelaanan ya Allah ulah ku eta atuh pan urang geus lila baheula di dunia keneh kitu atuh Pak. Kartos teh nyambung geus cerita. Mantap. Tuh geuningan eta pendapat kahiji, pendapat kedua. Tah Pak saur pendapat kedua mah Allah menurunkan pasukan malaikat jeung Ajajil. Jadi pendapat kedua mah Ajajil teh makhluk langit. Karena deukeut jeung Allah, deukeut jeung malaikat, dan tadi ge pan mengetahui pembendaharaan surga jeung makhluk yang paling taat. Karena bangsa jin yang ada di dunia ngaruksak, maka kata Allah, malaikat jeung Ajajil turun anjeun. Perangan bangsa jin anu di aya di bumi. Ketika turun ka planet bumi, maka dihantam ieu jin ieu teh sami pakaburna teh. Aya nu ka pegunungan, aya nu ka lautan. Ketika si Ajajil sudah sampai di bumi, geus perang menang, maka Ajajil merasa nyaman di bumi. Cek Ajajil teh, ya Allah meuni indah pisan ieu dunianya. Maka ieu Ajajil teh bilang ka Allah, ya Allah, ieu bumi kanggo abdi we nya cenah gitu. Cek Allah teh moal dibikeun ka anjeun, tapi rek dibikeun ka Adam makhluk baru, di dinya we timbul rasa tidak nyaman. Kartos Pak. Tadi dia asal usulna penyakit teh gitu tuh. Geuningan mulai aya nama aya tah cenah iri, tah eta penyakitna mah. Da ibu ge lamun teu iri mah tiis hate teh Bu, da gara-gara iri meuli mobil batu jadi riweuh ye. Tah eta apa asal usulna mah tuh. Jadi cenah Ajajil ingin menjadikan bahwa bumi itu sebagai tempat tinggal nyarios ka Allah teu digubris, ek dibikeun kanu. Maka ketika disujud nggak mau ya Allah urang leuwih alus nah gitu. Kartos. Lanjut Pak. Tuh, maka cenah iblis pun tidak senang atas karunia Allah kepada Adam, karena Adam disebutna budak kamari sore, little kid yesterday afternoon. Little kid afternoon, little kid budak leutik
afternoon yesterday, kamari afternoon sore. Jadi budak leutik kamari sore. Tuh cenah cek iblis teh Allah ayeuna mah budak kamari sore atuh apal pisan diciptakeun. Pak ari iblis apalin ka Nabi Adam. Pak ari iblis apalin ka Nabi Adam apalin pisan. Nabi Adam kerja diciptakeun ge Pak geus apalin Pak iblis mah. Ketika Nabi Adam kerja di rongga keneh Pak. Punten Pak nya da Nabi Adam teh langsung jebret. Jadi teh saya baca dalam riwayat Nabi Ampak lihat dibuka geus dibentuk teh tinggalkeun Pak ku Allah teh lama geus dibentuk tah iblis teh berkeliling cekna iblis teh kieu oh iya makhluk anyar teh cenah gitu Pak dina taneuh liat teh kieu iblis mah apaleun cek iblis kieu nu kieu mah moal kuat kana hawa nafsu iblis apa ngomongna saking sombongna Pak lah nu kieu mah bakal gampang cenah digodana ge kitu tatos kitu Allah niupkeun ruh ka Nabi Adam teh kartos teh matak iblis mah apal pisan. Mau saya buktikan lewat Quran Pak. Pak ari iblis apalin pisan teh ka Nabi Adam? Caur saha? Mana? Yuk Pak dibukalah Quranna Pak. Ibu bapak nyana Quran teh atas katalar. Luar biasa di luar kepalanya. Saking di luarna hese asup ya. Ya, bukalah Quran surat ke-7. Al-A'raf ayatna ke-24 ngawitanana dibacana di 22 meh nyambung ku Iqbal dibacakeun ku Iqbal wah Arabna bal bisi batur kelepek-kelepek terjemahna we terjemahna we aya bacana di 20 bal biar nyambung bal. Cara baca WA, bal baca Quran. Atau sok bacakeun sing tarik. Ibu ka kuping teh? Henteu cenah tuh. Lalaki we sing tarik atuh. Kemudian setan membisikkan pikiran jahat kepada mereka agar menampakkan aurat mereka yang selama ini tertutup. Dan setan berkata, Tuhanmu hanya melarang kamu berdua mendekati pohon ini agar kamu berdua tidak menjadi malaikat atau tidak menjadi orang yang kekal di dalam surga. Laskeun. Dan dia setan bersumpah kepada keduanya, sesungguhnya aku ini benar-benar termasuk para penasehatku. Dia setan membujuk mereka dengan tipu daya. Ketika mereka mencicipi Tos beres lah. Ya, Ibu karena ya ketika setan ngagoda maka setan ngobrol, "Ya Adam, ya Hawa, apa tuh orang desa? Kami ini adalah para penasehat kamu." Lebih seniornya. Abi teh penasehat. Ya, abi teh geus awe apal, lebih teh diciptakeun mana mah budak kamari sore gitu, Pak. Junior, orang mah senior. Ibu sok ngomong gitu teh. Lamun aya kapungkur SMA aya junior kurang ajar sotois ya urang ya senior aya gitu teh eta saha eta teh tah geuning ayeuna mah ka kuping tah eta teh iblis baheula ngomong gitu Bu ya kami teh penasehat urang teh leuwih apal ieu SMA mana mah kamar kalak asup teh ka SMA na ge anu kitu Pak aya Pak urangnya pada makan pada menunggu senior sok kadang-kadang sok merasa dirinya teh yeuh urang pang seniorna anjeun mah ka kamari asup kade Pak hati-hati tah ieu teh iblis baheula gitu sampai kali Bapak Ibu paham. Nah, terus gitu Pak tuh mulai. Nah, ayeuna kunaon atuh matak iblis teh teresepeun pisan ka Nabi Adam? Ieu Pak dia mulai tuh. Sombong Pak. Aya sombong teh naon artina? Gede hulu cenah geura. Gede hulu mah ulah Ibu bisi asup helm. Sanes Pak, ieu teh Abu Bakar naros tuh, Abu Bakar naros. Pak. Lihat Pak, sombongna iblis. Dan ingatlah ketika kami kata Allah berfirman kepada malaikat, sujudlah kalian semuanya, maka sujud semuanya kecuali iblis. Lihat kata Allah, aba wastakbaro, iblis mah enggan dan iblis mah leres enggan dan sombong takabur. Aba wastakbaro. Tuh Pak. Berarti takabur teh
Ku Allah Pak disebut sombong. Naon sombongna iblis tah Pak di dia aya. Tuh. Kata Rasulullah. Ieu teh kieu Pak upami hayang asli mah di luhurna teh kieu. Ya Rasulullah, aya jalmi make acuk anu sae, make sendal nu sae, apakah eta teh sombong cenah gitu? Cek Rasul teh sanes. Lihat Pak hadisna tuh. Tidak akan masuk surga seseorang yang di dalam hatinya terdapat kesombongan meskipun eta sombong teh sakeprol. Haram tapak ka surga cenah gitu. Kemudian Abu Bakar naros itu Pak Abu Bakar orang nate. Ada seseorang yang bertanya, "Ya Rasulullah, bagaimana dengan seorang yang suka memakai baju dan sandal yang bagus?" Maka Rasul ngawalar, "Allah itu indah dan menyukai keindahan." Sementara sombong adalah Pak, sombong mah tuh batrul haq wa gomtunas. Sementara sombong mah adalah menolak kebenaran dan meremehkan orang lain. Kita sombong Pak. Ari iblis gitu teh ka Nabi Adam. Kan seolah-olah budak kamari sore Allah, ya Allah terpenting ye abi gitu kan. Bu, lamun aya nu pangaosan ibu ngoprek HP wae, eta sombong teh. Uyan deui, lamun aya nu pangaosan ibu teh ngoprek HP we terus. Ayo ngoprek HP ke motoan ibu tadi masalah ibu. Ieu mah ngoprek HP tapi nga-WA terus ngoprek eta sombong teh. Hiji teh. Lamun aya nu pangaosan terus ngarobrol wae sombong teh. Dua. Terus lamun aya nu pengajian can ditutup protokol balik tah. Osok tara. Tara datang ngaji. Pak, di urang sok aya protokol nuju nyarios ibu manggeus bubar we. Abi sok ningali di masjid-masjid badag, Pak. Salah satunya contohnya saya ambil aja Baitur Rahman ya. Kan di Baitur Rahman teh Pak, upami ustadna tos ceramah sok aya carikan ustadnya. Pasti ditutupkan ku protokol. Tah Pak, protokol teh can nutup eta teh. Tapi ibu teh bere ka luar, ibu pece di luar teh nanyakeun, "Abi protokol ngomong naon matak naon cicing heula atuh." Ayo begitu. Kata Rasulullah, moal asup ka surga sombong sakeprul ari ini ti pangaosan eta gede atau leutik. Anu bubar acak pengajian ditutup ku protokol, badag atau leutik eta sombongna. Badag atuh nu leutik we geus moal ka surga kumaha badag. Aya ngobrol pengajian? Aya nu sare pengajian tah kumaha tah? Pak ai nu ngobrol, ai nu ngobrol mah sombong, ai nu sarena pengajian kumaha Pak? Tuh. Jadi Bapak punya biasana untuk ngobrol mah rapat. Abdi kantos ngiringan seminar sareng profesor kieu. Profesor ya di Unsil. Anu paling hese di ceramahan teh dua kahiji dosen, nya dosen berarti guru talabat tadinya teh Pak. Nu kadua ana teh ustad cenah gitu Pak. Karena ustad mah geus apal elmuna, jadi ketika anu ceramah di dieu teh ngarobrol Pak ustad teh. Tah apal kabeh cenah gitu. Tah eta teh sombong Pak. Untuk bisa mendengarkan teh hese Ibu. Lamun Ibu di dieu jempe eta teh keren Ibu, dah hese untuk itu teh. Diajar nulis teh hese Ibu. Ibu mah jempet aja sare. Palaras untuk bisa mendengarkan jadi pendengar yang baik teh hese. Makanya kalau Bapak Ibu tos tiasa teh luar biasa. Komo lamun geus detailna ustad, geus detailna dosen eta teh hese, Pak. Komo materina geus apal kabeh di dieu. Cek ustad teh, apal kabeh ieu mah ngoprek HP we, berarti menyepelekan orang yang ceramah berat eta teh. Tah ieu teh dina rapat biasa nama nu di payun ngarobrol, ieu mah ngarobrol we dina meja teh eta teh hati-hati Pak, Bapak teh menyepelekan orang yang di depan. Ai menyepelekan teh berarti merendahkan orang lain, ai merendahkan teh berarti menolak kebenaran, meremehkan orang lain, sombong eta teh. Tuh repeh ai namanya. Bapak Ibu, iya Pak kare bahaya. Tah iblis teh pertama kali ku Allah diusir ti surga teh ieu Pak. Lamun jalmi geus boga penyakit ieu maka nular ketek anu lainna teh nya ke boga rasa hasud, gengsi, tah asal usulna mah ieu Pak. Matakna penyakit hate mah Pak ieu teh magnetna. Lamun dina penyakit mah ieu teh Pak aid
HIV. Maka lamun jalmi geus kena HIV, maka datang penyakit nu lain asa dionang. Mata lamun jalmi geus boga sombong bakal hasud tah Pak. Ari sombong teh mung kasaingan ke aya batur nyaingan, diteangkeun kesalahanana hasud teh namina. Lamun jalmi geus sombong bakal gengsi, aya teh nu sombong minta maaf. Moal. Anu sombong mah gengsi, setan teh baheula Pak gengsi, da lamun mah minta maaf ka Allah we baheula. Ya Allah, punten abi telepat nggak mau sujud ya ketika engkau perintahkan kepadaku. Apunten ya Allah, apunten abi mau sekali-kali dihampura apa ku Allah. Tapi ari iblis ngomong gitu teh. Ketika diusir teh laki, ya Allah karena engkau telah mengutuk aku tersesat, mulai hari ini sehari kiamat lan goda sadaya manusia, tangguhkeun ya Allah. Umur anu beka kiamat teh anjeun nangguhkeun kami. Kameta penangguhan umur Pak, lain mah tobat, ta eta gengsina teh. Bapak kayak cerita hiji deui Pak kieu. Iblis sumping ka Nabi Musa kieu Pak. Ieu teh kopi mah diuji dalilna wallahu alam ieu teh. Apakah sahih tun teh kopi diuji ngan hiji ustad ceramah ieu? Kieu Pak ya. Iblis sumping ka Nabi Musa. Terus nangis si iblis teh. Cek Nabi Musa teh kunaon anjeun ceurik? Kami teh nyesel cenah gitu. Da kami baheula di piwarang sujud alim. Terus cek Nabi Musa teh kieu, anjeun cenah bakal dihampura ku Allah. Kami turun wahyu dari Allah. Kata Allah, kami akan mengampuni iblis asal iblis datang ke kuburan Nabi Musa, gitu Pak. Dina wahyuna teh. Sok datang ke kuburan anak, geus kitu minta ka Allah, ya Allah, abi pernah salah baheula ka Adam mung sujud. Ketika engkau perintahkan, sok cenah gitu. Lihat Pak jawaban iblis. Adam keur hirup wae ge urang nggak mau sujud, komo geus paeh cenah gitu Pak ngomongna teh. Cek Nabi Musa, geus moal dihampura anjeun ku Allah. Kartos Pak, tah saking Nabi Musa. Nabi Adam maaf. Kakuburnya diperintahkan ku Nabi Musa juk ini ka kuburan Nabi Adam jadi gitu. Cek iblis boro-boro kudu ini kalinya keur hirup ge mung sujud, makana cek Nabi Musa geus anjeunna moal dihampura ku Allah. Tah Pak saking gengsina. Ari ibu kitu teh Bu. Ibu ka suami sok minta maaf tara. Ya ka kuping teh bohong teh itu ya. Tuh bohong ya kan. Ya kan. Ya maafin mamahnya ya, bisi mamah teh sok nyorongot wae, mamah teh sok kesel wae ke aya, da aya pika sebeleun wae atuh da. Tarabunya hesenya syukur alhamdulillah sip mantap ya. Hanya ada dalam dongeng. Nah Pak, untuk minta maaf teh susah. Da aya rumusna Bu. Saya baca dalam sebuah buku A sampai Z-nya perempuan, sekitar buku nanti tebal nanti. Istri mah karakter yang paling menonjol itu tidak mau berterima kasih ke suami. Berat nanti eta. Dibere duit sakumaha ge jarang berterima kasih, padahal si ayah mah geus neangan capek eta teh Bu. Ibu kunaon sareurik ieu teh? Apaan kenapa ki ayah makasihnya? Kopi contohan ibu. Suami ibu biasa gajina teh 10 juta. Ayeuna mah 1 juta ek nuhun moal. Benar kan Sir Abi bahwa Abi penelitian 100% kan terbukti bahwa istri mah hese terima kasih. Bu, suami ibu biasa 10 juta, enak 10 juta, bersyukur ibu eta suami mewah keneh duit 1 juta. Batur mah mawa ngaran ibu. Batur mah mawa ngaran maot ibu. Ibu cenah suami ibu ngantunkeun tabrakan, ieu mah mawa keneh 1 juta, tapi ibu kalau ngomong nah jadi sakieu can terima kasih ibu. Nuhun heula, aya hatur nuhunkeun kumaha ieu urang kelola 1 juta teh urang belikeun kalender. Ya, leres Pak. Ibu, jadi rumus jalmi ancur teh penyakit hati mah ieu Pak asal usulna teh. Lamun jalmi geus sombong Pak, tuh lihat kata Rasulullah. Bu aya sombong milik sabu? Milik? Cenah ieu maneh teh ulah sombong, aya sombong teh sifat. Tuh karena setan di wae banyak. Sombong mah sifat Allah, Pak. Kade bisa salah ya. Tuh orang bahas hadisna. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda bahwa Allah telah berfirman, berarti itu hadis kursi panu kali teh. Tuh saur Allah, kesombongan adalah selendangku dan keagungan adalah sarungku. Barang siapa yang ingin mengambil salah satunya, maka kami akan lemparkan ke neraka. Berarti sombong teh
Sifat Allah. Allah wajib sombong teu, Bu? Kenapa wajib sombong? Atuh sagala anu anjeunna. Bu, ari ibu sok hayang dipuji teu? Berarti ngambil ti Allah tah. Apaan ibu sok ngomong kieu? Alhamdulillahirabbil artina naon? Sadaya puji kanggo abi Allah nyanak saeuleut teh cenah. Kumaha gitu ibu? Apa ibu hayang kapujinya? Barang siapa yang ingin ngambil salah satu kata Allah, kami lemparkan. Tuh, pan bieu ibu terus ngomong segala puji, ai segala teh sadayana puji kanggungan. Nah, ibu hayang dipuji hirup atuh. Orang buktikeun, lamun ibu nuju masak, hayang dipuji teu mamun enak. Tuh kan. Sepakat Pak, gering beratnya Bu, urus ya, lamun ibu masak kemudian ibu dipuji ku si ayah, eta mah bonus. Ngan namun niat dari awal hayang dipuji, tah eta kiamat ibu. Mami, meni anak makannya, iya lodeh teh meni asal lodehnya nya ibu. Tapi lah Bu, abi anu rezeki awan ibu masak, kemudian si ayah teh emam di bumi ngamuk teh. Tah berarti teh ikhlas teh Pak. Da upami nu ikhlas mah bade di imam bade teu di imam lain urusan ibu. Nu penting kewajiban ibu tos masak. Berat ibu ieu teh. Nyerah saep tuh jam 8 ibu betah jadi sini biasa seperti subuhnya. Terakhir ya. Terakhir ya. Tuh. Lihat Pak, ieu mah bentuk kesombongan iblis Pak. Tuh tinggal ikan iblis Pak ngobrolna ya ka Allah. Tinggal perang buktikan Al-Qur'an. Allah berfirman, "Hei iblis, apa sebabnya kamu tidak ikut sujud bersama-sama mereka yang bersujud itu?" Maka iblis nyarios, "Aku sekali-kali tidak akan sujud kepada manusia yang engkau ciptakan dari tanah." Nih Pak, sombongnya kumaha? Moal ya Allah sing diperintahkan ge moal ka sujud ka nu kieu mah cenah gitu Pak. Saking nganggap pang benerna hirup. Tuh, teras. Tapi kan naros Pak, ya Allah terangkan kepada kami mana atuh nu kudu pakai sujud ku abi teh. Lihat Pak tuh. Iblis berkata, "Terangkan kepadaku ini cenah ya Allah orang yang engkau muliakan atas diriku. Sesungguhnya jika engkau memberikan tangguh kepadaku sampai hari kiamat, niscaya benar-benar aku akan sesatkan semua keturunannya kecuali sebagian kecil." Tapa iblis janjina hanya sedikit anu bakal salamat masaha orang-orang yang ikhlas pada hadis dina Quran sanes mah. Keung banyak ibu. Ibu itu termasuk sebagian kecil atau sebagian besar? Baik ibu sukan balad, kadang ada balad. Ibu balad setan atau musuh setan? Musuh. Keur salat sok inget kunci tara? Allahu Akbar kala kunci motor di mananya? Cek setan teh tuh deket kasur, di dinya lain. Sok itu tara eta teh balad setan ibu eta teh ya. Tuh Pak, tos lihat. Lamun jalmi ayeuna geus sombong tak ieu Pak penyakit pertama mah. Penyakit makhluk pertama sunnah ieu Pak tah. Hasud. Ngan hasud ieu teh dipacuna teh kumaha Pak? Ku sombong. Matak lamun jalmi geus sombong pasti hasud Pak. Ari hasud teh naon? SMS Bu. Senang melihat orang lain susah, susah melihat orang lain senang. Kitu teh Ibu. Andri senang melihat orang lain susah, susah melihat orang lain senang. Tak ibu gitu teh, bener. Lamun mantan ti sholat lamun atau, aduh, ditulungan di pasien mamun make sianida ibu ya. Gering berat punya Bu, lamun ibu kadu mantan terus mantan caludih geuleuh aya nama. Sementara suami ibu mah ganteng nu ayeuna. Ibu atoh teh. Kan ibu ngomong kieu nya, "Untuk aing baheula teu jadi jeung saya," gitu nya. Tuh Bu. Tah nu kaduana Pak gengsi ya. Ibu udah kumargi sepak tasnya. Oke, insyaallah orang lanjutkan ieu. Pan tadi judul lagi menelusuri sumber penyakit. Berarti penyakit hati itu terus kata penaknya sumbernya naon tuh gitu atuh tak upami sombong maka bakal kana hasud iblis makhluk pertama anu hasud
Ya. Tularkeun Bu ieu teh, ditularkeun ke kenging sadayana. Ibu ge ieu bakalkeun aku ieu ku gengsi. Ibu bakalkeun aku hasud dari ditularkeun ku iblis sadayana. Ya, mudah-mudahan manfaat. Uyas aya tanya jawab. Kumargi abdi kedah ka Korea ayeuna ya. Mudah-mudahan manfaat. Hapunten bila kelepatan. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Gimana? Ulah maka berubah. Isi sombong. Jazakallahu khairan kepada guru kita Ustaz Ahmad yang telah menyampaikan tausiahnya. Sebagaimana tadi disampaikan, ini sebagai penutup. Ya ayyuhalladzina amanu khulu fi silmi kafah wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innallakum aduwwun mubin. Hai orang-orang yang beriman, masuklah ke dalam Islam secara kafah seluruhan. Wa la tattabi'u khutuwatis syaitan, dan jangan kamu mengikuti langkah-langkah setan. Penyakit sombong ini yang tadi. Innahu lakum aduwwun mubin, sesungguhnya mereka setan itu musuh yang nyata begini. Mudah-mudahan ilmu yang disampaikan guru kita pada malam hari ini bermanfaat bagi kita semua dan menjadi panduan amal kita dalam hari-hari. Amin ya Allah. Hadirin rahimakumullah. Cara di awal sampai selesai hari kita sama-sama tutup dengan bacaan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada sekolah terus mulai atas daring tuh ketemu kak